Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing, wilujeng tepang deui sareng ibu di channel Bahasa Sunda. Kumaha hidup tos siap diajar bahasa Sunda? Hayu urang diajar bahasa Sunda. Ayeuna hidup diajar mika weruh kecap panambah. Mika weruh kecap panambah ieu mangrupakeun pangajaran bahasa Sunda. Kukituna regepkeun ku hidup sing saregep. Naon ari kecap panambah teh? Kecap panambah nyaeta kecap pancen anu ditambahkeun kana kecap liana. Bisa kecap sifat, pagawean, barang, atawa bilangan. Malah bisa wae kana kecap panambah deui. Kecap panambah aya genep rupa. Anu kahiji pangantep, nu kadua panganteur, anu katilu panahap, anu kaopat panangtu, anu kalima aspek, anu kagenep modalitas. Ku ibu ayeuna baris dipedarkeun hiji-hiji rupa-rupa kecap panambah. Pedaran anu kahiji nyaeta pangantep. Naon pangantep teh? Pangantep nyaeta kecap panambah anu gunana pikeun ngantepkeun bagian kalimah anu dipentingkeun. Contoh kecap pangantep nyaeta bae, mah, oge, deui, heula, keneh, teh, wae, jeung sajabana. Kecap panambah anu kadua nyaeta panganteur. Naon panganteur teh? Panganteur nyaeta kecap panambah nu gunana pikeun nganteurkeun kecap pagawean atawa kaayaan sangkan leuwih eces. Contoh kecap panganteur nyaeta am dahar, dut hitut, bray beurang, hing ceurik, jeung sajabana. Rupa kecap panambah nu katilu nyaeta panahap. Naon maksudna? Panahap nyaeta kecap panambah nu gunana pikeun nuduhkeun tahapan hiji hal. Contoh kecap panahap nyaeta kacida geulisna, pohara jerona, mani goreng, jeung sajabana. Anu kaopatna nyaeta panangtu. Panangtu nyaeta kecap panambah nu gunana pikeun nuduhkeun sesebutan, ngawatesan atawa membatasi jeung nangtukeun barang. Contoh kecap panangtu nyaeta sakadang kuyah, si oray, unggal poe, saban minggu, jeung sajabana. Anu kalimana nyaeta aspek. Naon aspek teh? Aspek nyaeta kecap panambah nu gunana pikeun nuduhkeun lumangsungna hiji kajadian sarta sifatna objektif. Contoh kecap aspek nyaeta arek, eukeur, keur, can, acan, geus, jeung sajabana. Anu kagenepna nyaeta modalitas. Modalitas nyaeta kecap panambah nu gunana pikeun nuduhkeun sikep panyatur waktu, campur gaul jeung sasama, sarta sifatna subjektif. Kecap panambah modalitas dibagi jadi 8 rupa. Anu kahiji nyaeta panyaram. Contoh kecapna nyaeta ulah, tong, entong, montong, teu kengeng. Anu kaduana nyaeta panolak. Contoh kecapna nyaeta lain, henteu, teu, tara, moal. Nah, nyaeta kamampuh. Contoh kecapna bisa, sanggup. Anu kaopatna nyaeta kawajiban. Contoh kecapna nyaeta wajib, kudu, perlu.
Anu kalimakna nyaeta kapastian. Contoh kecapna tantu, pasti. Anu kagenepna nyaeta kuantitas. Contoh kecapna langka, arang, jarang, mindeng. Anu katujuhna nyaeta kahayang. Nyaeta contoh kecapna sejak hayang. Anu kadalapan nyaeta harapan. Contoh kecapna nyaeta muga-muga, mugia, mudah-mudahan, sareng sing. Alhamdulillah pangajaran ngeunaan mikaweruh kecapan nambah parantos rengse. Ibu ucapkeun hatur nuhun ka hidep anu parantos ngaregepkeun ti awal pangajaran nepi ka akhir. Mudah-mudahan pangajaran dinten ayeuna sing janten barokah kanggo hidep kapayun sareng sing janten manfaat kanggo kasuksesan hidep. Ibu Ami mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.